Jumat ya, malam Jumat itu malam untuk mendekatkan diri pada Allah Subhanahu wa taala yang sangat diijabah. Yang kedua, malam Idul Adha. Yang ketiga, malam Idul Fitri. Yang keempat, awal Rajab. Dan yang kelima, malam nisfu Sya'ban. Malam nisfu Sya'ban, kata Syekh Abdul Qadir Jailani, kenapa teu disamulikeun? Kenapa malam nisfu Sya'ban tidak disembunyikan seperti malam Lailatul Qadar? Malam Lailatul Qadar bukan disamulikeunnya duka tanggal hiji, duka tanggal 3, duka tanggal 20 hiji, duka tanggal 20 tilu, teu apal sengaja. Allah menyembunyikan malam Lailatul Qadar, tapi Allah tidak menyembunyikan malam nisfu Sya'ban. Orang tahu semua bahwa malam Senin itu malam nisfu Sya'ban. Kenapa? Karena malam Lailatul Qadar malam diampuni dosa. Jika Allah menentukan waktunya, nanti orang akan berdosa, kemudian di malam Lailatul Qadar akan meminta ampunan. Kebelah orang berdosa lah Lailatul Qadar tanggal 23, kebe minta ampunan di malam Lailatul Qadar. Tapi kalau awal malam nisfu Sya'ban itu malam penentuan takdir ya, penentuan apakah kita akan diterima atau ditolak, sehingga di malam nisfu Sya'ban diusahakan sebaik-baik yang kita lakukan agar catatan kita setahun ke depan itu baik. Jadi hanya orang yang merugi yang tidak bisa menghidupkan malam nisfu Sya'ban. Kenapa? Karena malam penentuan. Amal kita akan dilaporkan pada Allah. Jadi hari amal teh anu dilaporkan mingguan. Kapan? Sore Senin dan sore Kamis. Tuh, sore Senin jeung sore Kamis itu laporan mingguan, dilaporkan ke Allah amal kita. Makanya kenapa disunahkan puasa Senin dan puasa Kamis? Karena sore hari Senin dan sore hari Kamis dilaporkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada yang tahunan. Naon tahunan? Ya nisfu Sya'ban. Ya, nisfu Sya'ban itu tahunan, dilaporkan amal kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka barang siapa yang sedang dalam keadaan ibadah kemudian dilaporkan amalnya, semoga dia termasuk orang-orang yang husnul khatimah. Di dalam hadis sebutkan, idza kana lailat nisfi Sya'ban faqumu lailaha wa sumu naharaha. Jika datang malam nisfu Sya'ban, maka hidupkanlah malamnya dan puasailah siangnya. Jadi puasa ketang Senin itu puasa nisfu Sya'ban. Mangga digabungkeun tiasa, digabungkeun jeung Senin. Nusok biasa puasa Senin bisa digabungkeun dengan puasa nisfu Sya'ban anu tara. Nya teu usah digabungkeun dan tara. Nya geus padu malam nisfu Sya'ban, nya siangna niat abdi puasa. Teu kedah disebutkeun nawaitu shauma nisfi Sya'ban itu. Teu kedah disebutkeun niat abdi puasa nisfu Sya'ban, terus selama niat abdi puasa ya ke Senin, yang ke Senin niat abdi puasa mangga ke diteraskeun misalkan Salasa, Rebo, 3 dinten minimal itu nya langkung sae nya. Wengina dianggo munajat ka Allah, siangna dianggo puasa. Fa inna Allaha yanzilu fiha li ghurubi syamsi ila sama'id dunya. Allah melalui malaikatnya cenah ge turun ka langit ya. Turun ka langit dunia, ka langit teh 7-nya. Tah, li langit dunia turun. Bari naon? Mengatakan begini, hal ala mustaghfirin fa'aghfiru lahu. Adakah orang yang meminta ampunan? Mangga. Kita yang merasa banyak dosa, nanti malam nisfu Sya'ban silahkan banyak istighfar, karena Allah membuka pintu maafnya, Allah membuka pintu ampunannya. Allah menantang, hal min mustaghfirin, adakah orang yang meminta ampunan? Fa'aghfiru lahu, akan aku ampuni. Sok urang nu baheula pernah maksiat loba, boh saeutik, pernah ngalakukeun hal-hal anu menyakiti orang tua ataupun menyakiti tetangga atau keluarga,
malam nisfu Syaban adalah momen di mana kita menundukkan diri pada Allah, kita perbanyak istighfar pada Allah. Semoga kita termasuk orang yang mendapatkan bagian malam nisfu Syaban. Astagfirullah. Mangga redaksinya silahkan. Mau astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Mangga. Saya kayak tadi supaya orang tua juga dibawa. Astagfirullahaladzim li wali walidayya. Tapi itu paling enak memang. Karena orang tua selalu di bawah. Yang penting ulah istighfar, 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 istighfar. Itu ulah kade. Ya habisnya suruh istighfar Pak Ustaz dah ge cenah. Jadi istighfar, istighfar, istighfar. Kade nya bising salah kawan. Ya astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Mangga. Tapi istighfar yang paling baik, rajanya istighfar itu namanya Sayyidul Istighfar. Yang belum hafal bisa tanya Kiai Google. Ya, itu Kiai Google itu pinter pisan segala bisa. Ya, tanya ya Pak Kiai istighfar Sayyidul Istighfar naon? Langsung aya Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu'u laka min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Hafal-hafal sing ngacung hafal. Nah, hafal ngacungan hiji. Nah, kema dihafalkeun nya kunaon? Ku sabab cenah ge. Barang siapa yang membaca Sayyidul Istighfar sore hari dengan penuh keyakinan, kemudian dia meninggal, maka dia akan meninggal dalam ampunan Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang pagi-pagi membaca kemudian meninggal di siang hari, maka dia akan meninggal dalam ampunan Allah Subhanahu wa taala. Ngan leutik penon teh teu panjang ieu, tapi ternyata jaminannya besar. Allah ampuni dosa bagi orang yang membaca sore hari kemudian meninggal di malam hari, atau membaca pagi hari kemudian meninggal di siang hari. Apalkeun da pondok. Ya, pondok Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Itu apalkeun da loba tersebar di mana? Di mana-mana. Yang pertama, Allah menantang. Silakan siapa yang mau minta ampunan di malam nisfu Sya'ban. Yang kedua, alam mustarzikin. Adakah orang yang minta rizki, maka akan aku beri rizki. Nu teu baroga duit, ngacung. Malam nisfu Sya'ban nungkeun ka Allah. Ya Allah, usaha teh hese teuing ya Allah. Abdi tos ka ditu tos ka dieu geuning can aya bae nu balanja. Teu hiji-hiji acan ti isuk sampai ka sore ya Allah. Mangga malam nisfu Sya'ban malam curhat untuk rizki. Nu hayang mobil ngadoa, hayang motor ngadoa, nu hayang duit ngadoa. Beneran ibunya. Ibu jeung bapak teu boga duit itu kadang kusabab tara ngadeuketan ka Allah. Nya, urang teh kadang tara sok ibu jeung bapak pernah teu wiridan sajam siga tadi mun teu di dieu. Teu pernah Pak? Teu pernah ya. Jangan di dieu bae mun teu hadir. Nya geus teu sama sekali atuh. Ya. Gitu hayang loba duit cenah ge. Wiridan tara hayang loba duit. Hayang loba duit nya wiridan ongkohnya usaha ongkoh gitu. Tapi yang utama wiridan, utama keneh wiridan. Ya. Nah, Allah menantang. Sok malam nisfu Sya'ban, mereka yang kesusahan uang, mereka yang ekonominya seret, acakan ulah sare. Acakan yan. Malam Senin ulah sare sampai subuh yan. Cing isukanna duit loba teu lamun loba ulah poho kan ngabejaana. Acakan. Ieu soalna ditantang. Hal min mustarzikin. Adakah orang mau minta rizki? Dirizkian kudu yakin. Menjadi cenah ge cek para ulama mah kunaon si jalma
ongkoh tawakal tapi itu bagaimana duit. Padahal wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh, barang siapa yang pasrah pada Allah maka Allah yang akan mencukupinya. Terus kenapa ada orang tasbih diputarkeun bae tapi teu boga duit, kurang yakin cenah ge kitu masalah nama naon kurang yakin. Jadi kudu yakin ari wiridan teh bisa menghasilkan rezeki zahir batin. Subhanallah. Maksud Nabi, barang siapa yang banyak istighfar maka Allah akan permudah rezekinya. Yakin kan tuh? Tuh sudah tepat yakin masalah. Kalau istighfar tadi, barang siapa yang istighfar akan Allah mudahkan rezekinya. Yakin tuh? Yakin. Udah yakin. Ari yakin teh da teu bisa dibeli, aya dina hate, tumbuhkeun dina hate ku sorangan. Karena ulah beja tapi di live streamingnya itu ulah beja tapi dah percuma live streaming banyak di bejaan tapi live streaming kayak lamun di parumannya ya soalnya ieu mah sae gitu kayak ya hal min mustarzikin ya silahkan yang syarat rezeki ya silahkan minta pada Allah. Nu hayang kawin, aya hayang kawin ngacung Munteng acung mau dikawinkeun. Ya maksudnya kan cing aya lalaki, aya awewe cing cocok teu gitu. Mun cocok kan kayak dipangkawinkeun, dikawinna di dieu boh naon. Toknya yang belum menikah malam nisfu Sya'ban. Ya Allah, kata Pak Ustad, malam nisfu Sya'ban malam meminta jodoh. Ya Allah, aku meminta jodoh gitu. Minta jodoh. Minta jodoh. Aya nu tacan nikah di dieu. Bising tacan aya bacanya Robbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir, baca 100 kali santosna asar. Bising janda nu tacan menang deui baca eta duda nu hayang kawin deui baca eta insyaallah dimudahkeun. Parawa sagala lagi kudu ka Allah. Beneran. Oh iya janda gini ya. Sagala kudu ka Allahnya. Ya bari sisi tapi bari beneran. Ya ka Allah keun sagala ge. Makana tadi enjing mangaos sareng padena. Saha jalmana nu isuk-isuk curhat masalah duit, maka Allah benduk ka jama eta. Isuk-isuk datang ka tetangga, lu aing pusing cenah duit teu boga, Allah benci. Ya. Isuk-isuk datang ke tetangga masalah dunia, ku pusing dunia. Isuk-isuk datang ke tetangga masalah dikil ma'ash, sulitna kehidupan, Allah benduk kada anu ngarolanya. Ulah sok pernah curhat masalah teu boga duit ka jalma, ka Allah kuduna. Allah teu resepeun. Ya, resepeun isuk-isuk datang tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, iya mata duit geus kaciri wajahnya. Nah, minta kopi, ngopi. Baca kita ngopi bae, curhat teh. Urang teu boga duit, ya Allah. Nah, nyari Allah ka urang geuning kieu. Komo lamun kitu? Bahaya eta. Ngadukeun Allah ka jalma. Ya. Ngadukeun Allah ka jalma menang teu? Teu meunang ngadukeun rubiah ka kolot bagi teu meunang. Ngadukeun rubiah ka batur teu meunang. Bapak ngadukeun salaki kana rencangan teu meunang. Ibu-ibu tah nya sok kabejakeun salaki urang mah koret. Ka hade eta koret-koret ge salaki ibu ulah sok dibejakeun ka batur. Ulah ya beneran sok loba nu kieu teh nya. Sok teu kenging nya eta rahasia dapur. Ulah sok arapaleun kalau batur mah ulah sok apaleun nya ditahan. Bawa-bawa ge sarua mun istrina rewel nu sok dibejakeun ku dibejakeun mah ujug-ujug teh rewel ieu. Makana resep pandung ya pandung mun istrina rewel hayang mam di luar dibawa keluar eta saur imam. Ya supaya cicing ya lagi hayang di luar teh maksudna mah keluar gitunya ka mana. Teh pandung pinter. Sanguna mamna dibawa ka luar imah ieu. Saredi mam di
di luar ya kembali deui ala mubtalan fihi terus deui ditaros deui aya teh zaman keur dicoba ku Allah misalkeun awakna panyakitan ya budug marenit malam nisfu Syaban nuhunkeun ka Allah ya Allah abdi salira teh asa nyeri nya naon nyeri curhatkeun ka Allah ya Allah mugi-mugi kumuliana malam nisfu Syaban saekeun panyawat abdi kumuliana nisfu Syaban mudahkeun rezeki abdi kumuliana nisfu Syaban gampilkeun rezeki abdi gampilkeun jodoh abdi gampilkeun hutang abdi nu gaduh hutang sami ya Allah alhamdulillah abdi gaduh hutang abdi ngaku ku hutang abdi jadi daek wiridan ku hutang abdi daek zikir tapi abdi oge hoyong enggal dibayaran tapi muntos kabayaran tetep kudu tasbihna ulah di esotkeun aya sok pohonya ya gitu hatta yatla al fajr sampai terbitnya fajar jadi saat dimulai maghrib sampai fajar di malam nisfu Sya'ban Allah nantang silahkan yang mau tobat silahkan yang mau rizki silahkan yang mau curhat silahkan makanya para ulama-ulama dulu mah sok teu sarare sampai subuh teh malam nisfu Sya'ban teh ke sarena tos subuh sampai maghrib iya sarua jeung mindahkeun sare gitu ya tapi kita sok hese ya sok hese tapi muga-muga tos dicari sang ieu mah nya gitu ya urang rezeki teu daek lancar we lah ke malam nisfu Sya'ban lah cing acakan ulah sare mau nikah malam nisfu Sya'ban jangan tidur ya Allah kawin ya kawin ya itu malam nisfu Sya'ban enak ya Mas sama Allah itu seenak sama Allah itu nggak usah manteng begitu ya Allah mah kayak rumah gitu kayak anak ke bapak gitu ya Allah dia yang artos ya Allah beriseri gitu jadi jangan dianggap Allah teh susah gitu Allah itu mudah jadi orang teh kepada Allah teh dengan mengagungkan Allah dengan senang kita meminta pada Allah jadi senang jadi ulah bari gitu ya kita sampai pusing cek Kiai Sukabumi baca lagi mengkerut sih gak kanjut ya kieu saya lagi bari pusing cek Kiai Sukabumi eta mah ya jadi ku pusing-pusing hiji waktos Kanjeng Nabi kulem sareng Siti Aisyah ya kulem sareng Siti Aisyah di malam nisfu Sya'ban nah wengi-wengi biasa nama Kanjeng Nabi teh gugah terus salat ya mun salat nate ku sahab Nabi mah kamarna teh alit pisan sampai di depannya Nabi itu Siti Aisyah ya jadi ku alitna rompok Kanjeng Nabi sampai mun bade salat teh payuneuna teh sikilna Siti Aisyah maka mun bade sujud teh dicepeng dialihkeun makanya sebagian ulama ada yang menyebutkan memegang istri itu tidak membatalkan wudu menurut madhab bukan Syafi'i. Kalau menurut madhab Syafi'i tetap batalnya meskipun istri sorangan. Kamu istri batur mah. Sorangan bagaimana kamu nu batur itu jadi batal. Nah, satu malam nisfu Syaban tiba-tiba faqadtu an-nabi aku kehilangan Nabi. Jadi Siti Aisyah nuju kulem tiba-tiba Nabi teu aya. Nabi teu aya mun dicepeng geuring teu aya. Wah, ieu
Ya biasa istri curiga. Geura Kanjeng Nabi ka istri nu sanes sih. Ya wajar dah perempuan masih istri Nabi ge sama perempuan. Rada curiga, ye ka mana ye? Tuh, ternyata Kanjeng Nabi nuju di Baki. Ya, di Baki di Madinah. Rafi'an ra'sa ila sama. Bari ngalieu ka langit. Ya, ngalieu ka langit. Terus saur Kanjeng Nabi, innallaha tabaraka wa ta'ala yanzilu lailatal nisfi min Sya'ban. Nalika Nabi ningali ka langit, Siti Aisyah ngadeuketan. Nabi nyebutkeun, sieunnya kuring sing kanu lain langsung kanyahoan Kanjeng Nabi. Ya, langsung kanyahoan. Ya, Kanjeng Nabi kan suami idaman. Jadi selalu ditunggu kedatangan dan kehadirannya. Itu ya. Jadi kudu salah, jadi salaki teh nu kitu. Salaki anu si istri teh selalu hayang deket jeung manehna gitu. Ulah sampai salaki lamun kaluar teh awewe bungaheun. Oh, jadi awewe lalaki bukan dawi idaman ya mah. Lain ya. Jadi harus menjadi laki seperti Nabi itu. Saeutik oge langsung diteangan. Ya, gitu. Jadi kudu salaki teh ulah anu tapi karesepeun jadi anu mesra teh gitu. Yang kira-kira istri itu hayang nangkep bae. Bade ka mana? Keluar teh langsung. Sakedeung we sajam langsung ditelepon. Enggal dongkap. Ya, gitu itu bagus jadi itu suami berhasil. Ya, berhasil. Ulah sampai menjadi suami anu istri teh teu peduli keluar jung datang penting kajeun. Teu naon kitu mah. Salaki sia kitu ya. Tah, ketika malam nisfu Sya'ban Nabi mengatakan innallaha tabaraka wa ta'ala yanzilu lailatan nisf min Sya'ban ila samai dunya. Allah Subhanahu wa ta'ala turun ke langit dunia di malam nisfu Sya'ban. Jadi keluar urang ge samanya jika kita malam-malam bangun bisa keluar lihat langit ya, lihat langit itu bari naon mentafakuri begitu besarnya keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Innallah la yattali lailatan min Sya'ban. Allah di malam nisfu Sya'ban menyebarkan magfirah. Sadaya jama dihampura alhamdulillah kecuali dua. Yang pertama musyrik, orang musyrik, orang yang menyekutukan Allah, orang yang suka datang ka dukun, jamun sok datang ka paranormal, teu ngarti aya jalma datang ka dukun hayang sugih, dukunna bae ge imahna reon. Atuh lamun dukun bisa nyugihkeun beureun dukun heula sugihna ge. Eta jalma kitu eta. Ya, aya nu kitu aya. Aya nya teu ngarti. Ya, teu ngarti. Hayang sugih ka dukun anu miskin. Masih kalau sugih kita menang kade. Dukun mah tidak boleh didatanginya. Barang siapa yang mempercayai dukun maka tidak akan diterima sholatnya beberapa hari. Ya, malah urang teh ulah sok dongkap ka dukun. Ka Allah bae dongkapna. Makana Allah memberikan solusi. Idza hamma ahadukum, jika kalian sedang ada masalah, falyarka rakaataini, salatlah 2 rakaat tuh. 2 rakaat, salat hajat, salat sohoro. Jadi ulah berpusing teh datang ka saha nya. Ulah enggal wudu, enggal salat, Allahu akbar. Allahu akbar kabiro, maca Fatihah, maca surat anggeus ya Allah. Kasaha deui mun teu ka Allah ya Allah. Abdi wayah bayar hutang tapi can gaduh mun teu ka Allah kasaha kajalmi mah sami bae didongkapan sarua jawabanna teu boga duit pan kitu sanes ka Allah biasakeun nya biasakeun mun aya masalah teh ka Allah heula ulah sokna pikiran teh langsung nginjem ka sahanya sok kitunya anu pikiran teh nginjem ka saha eta kudu leungitkeun ya kudu leungitkeun kecuali mun kieu geus mentok ngadoa ka Allah geuning can aya bae keneh nembe nambut ka jalmi ya ulah langsung dina pikiran teh ka jalmi
abdi ngarasakeun sagala lagi urusan mun teu kaallahkeun itu hese nya. Aya jalmi curhat cenah ge selingkuh dongkap ka abdi. Teu abdi lagi teu ahli selingkuh abdi lagi. Teu bisa ngajawabna, geus ka Allah we ka Allah. Sok salat 2 rakaat manuhun. Aya di jami dongkap, ustad abdi kitu kieu. Heda urang lagi sarua teu bisa. Geus ka Allah we ka Allah. Ka Allah nanaon? Ya, di depan Allah apa yang tidak masuk akal akan jadi masuk akal. Sok tingali ya. Ya, komo lamun urangna ka Allahna yakin. Itu leuwih mudah deui, leuwih gampang deui. Nu kadua, orang yang tidak akan mendapatkan ampunan Allah au musyahin, orang yang punya dendam dengan saudaranya. Jadi malam nisfu Sya'ban, malam Allah menyebar rahmat dan maghfirah, tapi akan ada orang tidak akan mendapatkan bagian siapa? Di hatinya dendam, iri, dengki, hewa ka keluarga, hewa ka lanceuk, hewa ka adik, hewa ka mamang, hewa ka bibi, moal meunang bagian. Catat, moal dapat bagian maghfirah dari Allah di malam nisfu Sya'ban, orang yang punya dendam pada keluarga, tetangga, saudara ataupun sahabat tidak akan dapat bagian. Jadi kumaha? Ti ayeuna enggal esotkeun wa naza'na ma fi sudurim min gillin, enggal esotkeun. Urang hewa ka mantan. Aya hewa ka mantan aya. Loba cenah. Geus mantan biarkan dia bahagia. Doakeun ya Allah muga-muga mantan menang nu leuwih alus. Gitu. Siap teh ngadoakeun gitu? Oh, tara siap biasa maki. Ya Allah, muga-muga itu hanjakal teu meunang urang. Ya, kalau biasa maki itu ulah keun manusia keun barungah keun ka barungah. Urang bae nu bungah teh. Doakeun batur ge ka bunga. Doakan orang lain juga bunga. Mantan istri keun, ya Allah semoga dia bahagia. Sudah enggak apa-apa. Kan bahagia mau ngaganggu kita. Ada orang cara orang diganggu bae yang kusal itu teu bahagia. Coba doakeun. Ya Allah semoga mantan-mantanku bahagia semuanya. Ya kan loba. Ya, bahagia. Ya Allah semoga itu jeung sugi soleh, ahli salat tahajud. Gitu. Tan kita kadang mah teu siap tapi kudu siap. Siap mendoakan musuh kita dengan kebaikan. Jadi itu penting itu. Ya. Malam nisfu Sya'ban jika masih bermusuhan jangan harap mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Silakan sok lubehkeun, bebaskeun. Geus da moal meunang nanaon ieu urang dendam teh moal. Kita tidak akan mendapatkan apa-apa dengan dendam. Sampai orang moal ngahampura sampai pae. Terus mun maneh pae kana dihampura sugan. Moal. Satu, yang kedua, ya. Orang jika punya permusuhan dengan orang kemudian meninggal, di akhirat dia tidak akan mendapatkan syafaat. Tuh rugi mah kitu. A jeung B bermusuhan. A butuh syafaat tidak akan dapat karena dia bermusuhan dengan B ketika di dunianya. B butuh syafaat A tidak dapat juga. Kenapa? Karena di dunia dia bermusuhan. Maka yang paling tidak boleh kita musuhi adalah orang-orang soleh, orang-orang ahli taat, orang-orang ahli ibadah teu meunang dimusuhan. Musi urang hewa ge geus teu nana soalna bisi urang butuh syafaat dia nanti di akhirat. Mungkin dia yang akan menyelamatkan kita. Mungkin dia yang akan membebaskan kita dari neraka. Jadi jangan senang lamun boga musuh. Jam ahli ibadah ulah senang. Urang ieu musuh lagi satu ahli wirid yang dimusuhan jam kitu mah. Siga bangga, jangan. Ahli wirid mah masih urang teresap. Ulah dihewaan. Tapi ulah dideuketan. Dan mun dideuketan makana hewa deui. Kan gitu, ya.
Kan caranya jauhi, jangan musuhi. Jauhi tapi jangan dimusuhi. Kalau kita tidak suka sama seseorang, kenapa? Karena tadi mungkin dia lebih baik di mata Allah dibanding kita. Yang terakhir, ada cerita sahabat yang masih hidup sudah mendapatkan predikat ahli surga. Masih hidup padahal. Kata Nabi, barang siapa yang ingin melihat ahli surga yang masih hidup, nanti lihat siang-siang. Sahabat pada menunggu, saha kira-kira. Ternyata kunyuk. Orang biasa, tidak terlihat mulia. Dia ahli surga. Cek sahabat, bener no iya. Ya bener dah cek Nabi dan iya jangan kayak nanti sore akan datang, nanti siang dia akan datang. Geus anggeus. Patena bilang lagi, barang siapa yang ingin melihat ahli surga, melihat besok di tarung gua. Ternyata orang nu eta deui. Sampai 3 kali orang yang dimaksud oleh Nabi adalah orang tersebut. Sahabat penasaran, amalan apa yang membuat sahabat ini mendapatkan predikat ahli surga padahal dia kayak biasa, sholatna teu loba, puasana oge teu loba, tapi kenapa dia ahli surga? Akhirnya ada satu sahabat namanya Abdullah datang ke rumah si bapak ini. Kemudian dia minta izin, Pak, boleh saya menginap? Saya sedang ada masalah dengan bapak, dengan orang tuanya. Padahal mah tidak ada masalah, cuma supaya diizinkan menginap dia bohong untuk agar bisa menginap. Apa maksudnya? Ingin tahu tahajudnya berapa rakaat, ingin tahu apa yang dilakukannya sampai dia mendapat predikat ahli surga. Hari malam pertama dilihat biasa baik, tuh sholat nu malam banget loban tuh. Malam kedua ditoong biasa baik. Malam ketiga dilihat pun biasa saja. Artinya tidak ada yang istimewa, ya, tidak ada yang istimewa. Akhirnya sahabat Abdullah ini pamitan, Pak, sebenarnya saya di sini, akhirnya buka. Sebenarnya saya di sini tidak ingin nginep. Saya hanya ingin tahu apa resepnya ibadah Bapak sampai begitu agungnya menjadi ahli surga. Cek Bapak nanti, aku mah apa atuh? Karena dia nggak merasa baik, enggak, tahajud nggak banyak, puasa juga nggak banyak, saya nggak ada yang baik, nggak ada. Pak ulah gitu Pak, ya abdi tos 3 dinten Pak, beneran swear, nggak ada yang baik, nggak ada. Akhirnya Abdullah pulang. Belum jauh dipanggil. Sini. Kalau kamu ingin tahu kenapa Nabi mengatakan seperti itu, sebenarnya aku pun tidak tahu. Yang pasti tidak tahu. Tapi yang pasti aku punya hati yang luas. Setiap akan tidur, aku mengampuni, memaafkan semua orang yang punya salah padaku. Orang yang dolim padaku, orang yang jahat padaku, aku maafkan semuanya. Tidak ada dendam dalam hatiku. Oh, mungkin ini yang menyebabkan engkau termasuk ahli surga. Bahkan sebutkan di afdhalul a'mal salamatus sudur. Amal yang paling baik adalah punya hati yang baik. Jadi hati nu luas, teu nyeri hatean, teu delitan. Hah? Delita. Ya. Tedelitan, tehewaan, teu naon teu sotik-sotik. Awas we. Hayang didoakeun pokoknya. Sok we wani ka urang mah. Teu kitu henteu. Ya. Orang yang paling memiliki amal yang utama adalah yang salamatus sudur. Hatana teh alus teh. Sampainya aya kiai alus pisan. Kiai baik sekali. Ada orang nggak suka sama kiai, betul terus sebut sama kiai. Tapi kiainya santai baik, diundang sama orang yang nggak suka. Malam-malam datang,
geus datang kumaha Pak Kiai maaf terjadi acarana oh terjadi seuri balik isukan tadi undang deui Pak Kiai dihaturanan ka bumi abdi mangga dongkap deui Pak Kiai terjadi oh terjadi seuri euih deui sampai 3 kali datang bae mun urang kieu geus siap-siap mau bedog berkat lu namanya tapi dia insyaallah hatina teh teu sama sekali datang sampai bilang begini Pak Kiai dibobodo 3 kali ini dongkap bae teu naon atuh dibobodo mah eta mah urusan anjeun jeung Allah kuring mah dongkap da diundang kan termasuk sunnah Nabi jika diundang itu datang adapun kamu berbohong tanggung sendiri tuh sebari seuring ngomong lagi kuring mah teu rugi ieu dongkap ka dieu teu menang berkat menang barokah siap teh gitu jadi misalkan diundang ke Al-Fatah maam wedang balik teh kening koret nama gitu ya balik ge gitu tuh gitu guna makan waduh ieu sigana pohoeun ieu na teh kitu teh kudu kitu jadi hayu cenah hayu diajar husnudon ari suudon teh menghancurkan ya suudon itu bermula dari pikiran kotor ya pikiran teh kotor jama tara datang ke majelis langsung bae hewan ka urang tanah ulah jadi kiai nya ngomong kitu mah ya lamun jama kitu keneh ulah sok hayang jadi ustad ulah sok jadi kiai kieu mah teh siga nu tadi teh tah diundang datang bae urang kitu bisa tapi eta teh perlu ngomong bae lah nya moga-moga bisa gitu dah asa hese aya ku kituna kiai nya eta masyaallah hatena urang mah teu bisa urang mah dimusuhan saeutik bae langsung teu nyahoeun urang pimpinan majelis teu nyahoeun nya urang mobilna alus teu nyahoeun urang motorna alus teu nya urang sok kitu goreng pisannya urang ge kitu nya bener teu tacong dileungitkeun cenah ulah-ulah kieu teh ulah nya tuh apa nih saha urang tuh apa teu goreng kitu teh geus pokona mah kabersih we hate nya illaman atallah biqalbin salim nya ya ulah sok kitu da WA langsung gitu nya WA ari di WA nya di WA cenah ge koret mohon terus kitu bae jangan teh mereka hese mohon entos gitu enaknya ya ulah sok koret foto video call ya tinggalikeun ikeun bagi urang ya ya langsung dijawab henteu nya teu kitu tah cenah ge urang rusak hate teh tak kudu kararitu nya jadinya nya diajarlah mugi-mugi urang sadaya dibersihkan hatena ku Allah Subhanahu wa taala ya. Amal paling afdol nu kahiji hate luas nu kahudua sakhawatun nufus hate nu dermawan anu bageur anu katilu wan nasihatil umat daek nganasehatan saderekna jadi jika kita lihat ada orang minumnya misalkan tadi aya anu muhna ku tangan kede kan tangan kede mah setannya jalmi umuhna pakai tangan kede itu setan jadi aya jami bade muh tangan kede langsung tekenging ieu mah tangan setan gitu ulah eta setan ya ulah nya nyadieun hate kena ya jadi ari dakwah teh kudu alus ya dakwah itu kudu cara halus jadi meskipun minum pakai tangan kiri ini adalah kebiasaan setan tapi ulah eta setan cenah tuh nya tekenging kuno kede kede mah biasana setan gitu tah jadi kuno kanan mun kanan mah Allah nganjurkeun malaikat nganjurkeun ku tangan kanan dimuh bari bismillahirrahmanirrahim tah ieu nu sae namanya nasehat tah jadi kudu kumaha kudu nganasehat nya saderekna teu bener dinasehatan itu amal nupang sae-saena nupang dibencina ku iblis itu jalmi saling nganasehatan dina WA misalkeun
Nah Facebook berpelukan jeung lawan jenis bejaan, tekenging berpelukan jeung lawan jenis. Da ieu mah adi kuring atuh mun kitu mah ulah da batur makan teu apal eta adi maneh teh. Nya. Bener teu? Aep tos nikah can? Kacan. Deukeut jeung istrina teh lanceukna. Ya, terus diposting di Facebook. Meskipun teu haram, da memang lanceukna, tapi kan menimbulkan fitnah. Jadi ulah bejaan. Ulah sanajan eta lanceuk. Ida batur mah teu apaleun eta lanceuk teh. Pernah zaman Kanjeng Nabi. Nabi ngabonceng Siti sana mina teh anu Yahudi teh. Siti ya aya kan istri Kanjeng Nabi Siti anu ti mana orang Yahudi dibonceng ku Kanjeng Nabi ya. Dibonceng dina onta. Terus sahabat teh nari ngalikeun. Kanjeng Nabi ieu mah istri abdi itu. Gitu. Jadi lamun aya kira-kira orang curiga bejakeun bahwa ini istri saya. Supaya apa? Supaya orang tidak suudzon kepada kita. Ya. Silahkan yang mau ditanyakan. Ada yang belum paham? Silakan Pak Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dua pertarosan kan anu kahiji ningali situasi ayeuna kan menuju kegoncangan di berbagai sektor yantawisna perekonomian. Kaitanna sareng eta pada tumaros konsep istidroj sareng kana kawis ieu aya keluhan di sababaraha rencangan gitu. Terus berusaha semaksimal mungkin ngalaksanakeun ibadah sesuai kemampuan, namun secara ekonomi itu dikalahkan atau tapi kawon ku anu katingalina itu sok ngalaksanakeun ibadah. Eta nuhunkeun penjelasan korelasina sareng konsep istidroj. Anu kadua perkawis kompetisi dina kehidupan di setiap profesi itu kadang kawis sok tingali kompetisi anu positif sareng negatif. Sapertos di pedagang sareng pedagang nu sanesna sok kadang kawis aya kompetisi anu ngalaksanakeun hal-hal anu kirang sae. Eta kumaha kanggo mengantisipasina tetapi meminimalisirna. Hatur nuhun Kang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama, orang yang sedang dalam kesusahan ekonomi, maka perbanyaklah mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ada yang namanya istidroj. Jadi perkara yang aneh itu tergantung munculnya. Jika perkara aneh itu muncul dari Nabi, namanya mukjizat. Jika muncul dari wali, namanya karomah. Jika muncul dari orang soleh, namanya ma'unah. Jika muncul dari ahli maksiat, namanya istidroj. Jadi orang yang punya keanehan itu tidak selalu orang baik. Makanya kata ulama, jangan kau tertipu dengan orang yang bisa terbang jika dia tidak pernah sholat. Jangan kau tertipu dengan orang yang bisa berdiri di atas air jika dia tidak pernah puasa Ramadan. Karena tidak setiap yang aneh diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu namanya istidroj. Salah satu istidroj lagi adalah yang tadi ditanyakan, sanastadrijuhum min haitsu la ya'lam. Kenapa orang yang tidak beribadah dimudahkan rezekinya oleh Allah, salah satunya agar dia nanti ketika disiksa dalam keadaan yang amat pedih sekali. Makanya kita yang beribadah kemudian rezekinya tidak lancar, jangan salahkan ibadahnya.
Karena ibadah bukan untuk rezeki, tapi ibadah untuk menghambakan pada Allah. Kita wiridan geuning teu daek hasil maksud. Ka Al-Fatah unggal minggu hayang motor teu kabeli bae lah teu jadi ka Al-Fatahna. Oh mun kitu mah jadi hayang motor emang henteu nya ibu-ibu bapak-bapak sadaya-sadaya. Sanajan abdi sok nyarioskeun sok wiridan supaya hutang kabayar, supaya permasalahan selesai, supaya nu tacan kawin, nu geus kawin harmonis, ya itu bukan tujuan utama. Itu hanya untuk memotivasi saja. Tujuan utamanya mari berzikir mendekatkan diri pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang wiridan cenah boga motor eta mah jang bonus sama bonus. Aslina mah kita ingin dekat dengan Allah. Kan nyerakeun. Malu kita sama Allah jika kita tidak ada beribadah menghambakan murni ke Allah. Masa ibadah teh padu hayang kabayar hutang? Masa ibadah teh padu hayang kawin bae? Masa ibadah padu hayang boga motor bae? Malu atuh ka Allah. Ya, malu pada Allah. Kita ibadah murni ingin dekat dengan Allah. Adapun nanti oleh Allah dimudahkan rezeki dunia, itu bonus dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya ada sebuah syairan mengatakan kam akilin ayat madahibuhu wa jahilin talqahu marzuqa. Banyak sekali cendekiawan yang miskin ekonominya dan orang bodoh berlimpah harta. Ya, aya jamaah teh kiai teu boga duit, aya nya kalau menang zakat akhirna teh. Ya, jadi mustahik zakat aya, tapi itu tidak menjadi masalah. Karena rezeki hak prerogatif Allah. Ibadah ngiai ya sebagai bentuk penghambaan ke Allah. Ngajar anak-anak sebagai bentuk penghambaan pada Allah. Tidak perlu diganti ku duit, teu perlu. Hamba menghambakan diri ke Gusti Allah. Jadi banyak orang yang wiridan, tok sampai gede dia kieu. Tapi hutang lagi gede gini. Oh nya, geus teu naon. Ulah sok dihubungkeun ya. Ulah sok dihubungkeun ibadah jeung dunya. Ulah kena-kena urang ahli tahajud terus teu boga duit, wah tahajudna wah pengaruhna ieu mah. Ulah tidak ada hubungannya. Tahajud mah tahajud, duha mah duha, rezeki mah milik Allah. Ya, maka akilin ya dia. Ya, kata ulama ini di Arab juga sama katanya. Banyak kau lihat para cendekiawan yang ekonominya minim, tapi kau lihat orang bodoh tidak berilmu, motor gonta-ganti, mobil gonta-ganti, seakan-akan dia yang dimuliakan Allah. Bukan. Jangan kau tertipu dengan pandangan itu, karena itu pandangan semu yang hanya di dunia. Ulah cenenge. Hadzal ladzi tarakal awhamu hairatan wa sayyaral alim min nihriri zindiqan. Inilah katanya. Jika orang tidak percaya takdir Allah, maka akan menjadi orang ateis. Kieu misalkan. Lamun jalmi wiridan, kemudian teu hasil maksud, disalahkeun wiridana, bakal jadi zindik, bakal jadi ateis. Ieu bingung cenah ge kuring. Ya kuring teh pinter teh teu boga duit, urang percuma pinter teh. Naudzubillahi min dzalik bilang kayak gitu. Jangan. Karena apa? Karena takdir Allah tidak bisa diatur oleh kita. Makanya cenah orang yang paling kaya adalah orang yang tumarima jalmi pangsugihna teh jalmi nu qanaah, jalmi nu narima apa adanya, lain ada apanya. Neng yang mau menikah terima apa adanya, jangan ada eta nama aya. Aya ulah utama, terus tuh usah khawatir. Ya, aya, usah khawatir sama, pasti aya. Ya, nah itu jadi gitu Pak. Ya, jadi istidraj itu adalah panglulu ti Gusti Allah, pawongkon
panyungkun ya, panyungkun, sehingga jangan dijadikan sebagai nilai anu payu pisan. Fakta kan sok kabitaannya itu geuning restoran payu akhirnya dia juga buat restoran yang persis seperti restoran yang ada. Baikna hatena jalma anu gaduh restoran eta ketika pembukaan restoran yang baru ieu ngahaja tutup, silahkan asaan anu anyar tuh aya teh nu kieu mun urang makan wah langsung ka dukun bere cai taneuh mana itu teh panuragan awurkeun supaya teu katempoeun teu eta mah. Karena apa? Karena dia yakin rizki Allah sudah dibagi, rizki, ajal, salamet, cilaka itu terus mal dirobah-robah. Jadi kudu nama lamun aya saingan teh bunga, alhamdulillah aya anu ngabantuan. Karena cenah aya kiai santrinya banyak, kemudian ada kiai baru santrinya berkurang, seuri. Alhamdulillah, ini seuri Pak Kiai. Atupan ayeuna mah tanggunganna jadi berkurang. Tadi mah pan loba capek urang teh, ayeuna makan kadar itu. Tuh we. Ayeuna alus hatena mah kitu nya. Beda mun kiaina goreng hatena. Nya teh jalma bukan naon sih. Aing geus lila kasaingan geuning gitu ya. Tah, tetap kembalinya itu ke hati. Ya, jadi tadi harus menerima takdir, digumakeun kitu. Ya, pokoknya mah jika maju siga ki loba saingan ingkeun deui. Dongkap mangga Allah nu ngadongkapkeun, teu dongkap mangga Allah anu ngahalangan. Allah sadayana ge. Naha urang kudu diwareaan. Dongkap. Awas teu dongkap. Teu manfaat wiridana. Eta mah can siap pada kitu mah. Ya, jadi kitu tah intinya